Ngobrol. Heeh. Namun bisa atuh tukeran nomor WA jeung urang mah. Da asa katempo ti dia mah geuning kasep siga Stephen William. Eh, lain deui. Nya, kan geus kagar hujat Oh, aja borat. Kageleng kareta. Borat geuning. Aduh, urang mah awewe moal biasa mantuan ah. Atuh gotong ieu. Bahayang. Nuju cara rape kieu teh. Awe dawir teh lah. Ieu bantuan bantuan nok, bantuan nok. Lah, Berat ya rajin berat, sekarang, berat, yang. berat. Dia mah cekakeun jurig. Aing ngadon karena kalian kasakiekeun aduh. Sagelis-gelis rancem-rancem ditinggal ku jukut. Aduh, Karunya mana. teuing, karunya teuing. Boleh kan Gotong, eh. Duh, karunya teuing. Aduh, karunya teuing nok. Gandeng karunya karunya. Eta, Boleh si nongtot geulis. kieu. Gas eueuh aing ngasuruh we lah. Ngurus aing mah. Suruhna rese. Duh. Mangkara tangkalan kudu keluaran ku aing ye. Woi, tengahnya nih. Aing teh ngasuruh. Kiwari ngalabe suluh. Itu kayak blugas dong, blugas. Gas, gas. Ku aing teu boga gas. Jadi aing yang suruh. Wah, eta gede euy. Lu. Eh, nu aing ieu. Eh, aing ti heula nya Ih, jatah nu aing. Saeutik. Ih, jatah nu aing. Aing kita di dieu. Ya, teu bisa, teu bisa, teu bisa. Teu bisa. Teu bisa. Ah. Moal ah. Moal. Eh, nu aing eta. Wah, bulitan eta nu aing eta. Pan urang ti heula. Di dieu mah hukum rimba. Nu kuat nu meunang. Suruh aing eta. Di depan orang tuamu, kau malukan diriku. Ngajongklok-jongklokeun kana sumur goong. Sigana aya jamaah baralansa keur ngalah suluh tah. Oh, zaman kiwari masih keneh bae ngarara suluh. Zaman teh geus teu zaman jeul aing aing. Mas rencem masih keneh di jarap mas suluh. Waing erek di ledek pokokna mah diledek ku aing. Sia. Atuh lah kitu ceu, da eta teh nu urang tadi ge nu tidak mah. Aing mah zaman ayeuna masih keneh ngarara suluh sama si jalamang sugan. Heh, kena raraha atuh jama baralangsa. Oh, no. Kiwari masih keneh ngarebutkeun suluh. Maraneh apal teu lamun urang keur mirun api ye. HP iPhone 11 bage pake mirun api. Atuh meni baralangsa di mah jeuleut ah tah. Ye, tah jeuleut sia teh tah. Tah, jeuleut. Rencem aing mah rencem. Cin. Eta teh salah eta geulong eueuh naon eta? Emas ieu pember. Aduh. Ye, urang ge apal urang ge. Naon? Eta teh gelang di mana coba? Di mana emang? Ih, sembarangan. Bisi hayang apal. Ieu Primus Justisio keur jeung abdi babogohan baheula nu ieu ti Anjasmara. Ayeuna nepi ka ayeuna urang mah kenangan bisi hayang apal. Mana coba nu ti si boy Stephen William? Stephen William tah. Ieu pambirian ti si Repa. Mending Dikasih si Stephen kan ti si Stephen saking nyaah ka urangkeun. Wayah kiwari masih ngarara suluh. Aduh. Ya Allah teuing. Ah, eta mah mas oge. Ladang haramnya. Mending urang suluh halal. Sembarangan ngomong teh, teu sieun dihakan buta sugan buleud-buleud. Ih, asli. Ieu mah lain tina ladang mangka, lain tina ladang ngajablay lain urang mah. Naon, hayang nempona moal kabeuli moal. Tuh. Gelang bae jadi bandul. Di dieu mah kan hukum rimba. Iya. Anu kuat nu meunang, tuh urang syarat we. Weh, teu bisa Copot yang kitu gas. atuh. Heeh. Moal ulah ieu mah. Gelangna ya dua, kumaha mun ku urang copot jang meuli gas hiji ewang. Daripada ngalah suluh deui. Ini ngarepangkeun naon? Ah, rebut bae. Haram jadah. Tolong. Haram jadah. Tapi ka hayo kieu. Dibuburukeun ku jama baralangsak anu jama kudu-kudu diwaradakeun kabehan lagi. Duh ya Allah teh Gusti nu agung. Mending tah masih keneh nuturkeun hanteu ye. Aduh, edan. Manusia awewe jadi-jadian. Jadi-jadian dia sugan. Tah. Nyaho jadi jelema stres. Jurig sugan. Siluman. Saha eta? Weh, keur naha? Awewe narekel jiga enyon gini. Awewe awewe dawir pisan. Lain kitu Mang. Aduh, kurang atas dibedak-bedak ku dua jelema nu balangsa, kayak nyoban ngarampok ieu ye, babanda urang anu rencem kieu. Tulungan atuh Mang duh. Tulungan aduh ieu mending naik kieu tah. Tulungan. Turun, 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 turun. Tarik Bang, tarik Bang. Eta, eta emas rencem geuning. Rencem. Lain-lain ngomongkeun heula emas. Wing ti guri bagah nyingserikeun dasar jama cekekeun jurig. Mending mun kasep mah aduh. Menta tuh hiji. Ulah. Ieu teh naha tuh caritana naha. Si Nok teh. Urang teh. Terus manggih kareuwas. Heuh, urang-urang keneh teh mah ngaledek aya jalma dua nuju ngalah suluh wa. Nuju ngalah suluh. Eh ku urang teh disebutkeun dah geus teu zaman atuh. Urang bae ge dirompok teh ieu lamun erek mirun api. Mirun api mun erek ngacakan cai boh ngasakan mie teh nya. HP iPhone 11 teh pake mirun api. Lamun henteu istilahna bemper-bemper mobil nah teh mobil BMW, mobil Ferrari mah dipake mirun api. Ari zaman kiwari maranehna masih keneh bae ngararasuluh. Kan keuheul. Urang teh kalah-kalah dibebedag, dibebedag, diuber ka ati guru bas nu non ti ditu tadi kalah teterekelan siga anak monyet ge. Saking kureuwas. Atuh da Nok mah awewe naek. Pan jiga awe dawir kitu teh. Muhun kitu na beda saking kureuwas. Wah, uyuhan teu manggihan sumur. Lamun manggihan sumur mah urang turujutkeun maneh kana jero sumur meureunnan. Eta tarang bareureum tarang. Tadi keur lompatan meleng wae ari gok teh hareupeun aya kapal Titanic tah didagor kana juru kapal Titanic. Ari si Uwana tos ti mana di mamawa nu kieu tos ngarit atawa entos ngabedahkeun balong? Je, puguh tos ngarit ngala parab teh. Oh, parab. Parab keur komodo lain apa tawa bayawak? Nya komodo bisa, bayawak bisa. Sarua goblogna geuning aing ngomong teh ka diheueuhkeun jelema teh aing mah ampun. Rek dihalingeun heula lah. Heeh, sakitu lah. Tuang ngobrol bae ngobrol. Heeh. Lamun bisa atuh tukeran nomor WA jeung urang mah. Da asa katempo ti dia mah geuning kasep siga Stephen William. Eh lain deui. Nya, ngan geus kagerujat aja kageleng kareta. Borat geuning. Aduh, urang mah awewe moal biasa mantuan ah. Atuh gotang ieu. Teu hayang. Ih, nuju cara rape kieu teh. Awe dawir teh lah. Ieu bantuan bantuan nok, bantuan nok. Berat ya berat, berat. Berat. Jangan cekakeun jurig. Aing ngadon kareng dikalih kasakiekeun aduh. Sageulis-geulis rancem-rancem ditinggal ku jukut. Aduh, karunya teuing, karunya teuing. Boleh kan. Duh, karunya teuing. Aduh, karunya teuing nok. Gandeng karunya karunya. Bohong nongkot kieu teh. Nok, eta emas loba-loba teuing ti mana nok? Urang menta tuh. Teu hararayang teuing emas rencem kieu teh urang teh ladang perih, ladang muli di nagara batur di Taiwan sampai kurang diperkosa unggal poe 70 poe 70 peuting unggal poe teh diperkosa wae nah jan ieu rencem teh ladang kada ladang tina nu kararitu sing hayang apal mah. Oh my god. 70 kali perkosa. Heeh. Dobleh meureun ka bogan si Nok. Lain dobleh-dobleh deui, nyangsar doer siga ulah kobra. Ari si Nok kan turunan Arab. Nah diwa. Pada beta kumis jeung jenggot ambaraya. Oh, sembarangan teuing jama teh hayang digusukeun sugan kana regun eurih tuh. Ieu teh urang teh tibu budak, karek borojol ku indung urang, langsung ditaplokan dog hurang. Jadi we kieu kalah ge. Wah, ngocoblak bae siga tukang tahu bulan geus balik-balik ini kari tuh geus burit balik lah. Turun ge we hese teuing jama teh cekekeun jurig. Oh, we parab teu dibawa. Tinggalin. Hiji, dua, tilu. Wah, aing menang ya. Itu jama lain. Dorong we, Bu. Bu, Bu. Wah, raja dah. Goblok. Teu budak teu kolot. Dasar cekekeun jurig kabeh. Kudu diwaradalkeun. Goblok teh. Aduh, inu ya Allah teuing. Poe apes-apes teuing. Teu ku jama balangsak, teu ku anak-anak tuyul. Huh, Gusti Agung. Thank you.